Aduh, aing hararasem euy udud teh teu bari ngopi mah teh. Lama. Ah, aing keur pararusing datang nu kieu patut lah. Mana aya orang Ah, tuh udah ganggu we lah aing keur pararusing teh. masih lama. Parusing hayang ngopi aing teu boga cai panas eta lah. Orang aman Pametakeun ka saha? aman ya weh. Aya kopi nama loba anu geus caina aing teh itu tuh. Ya aman ya. Hah? Aman. Oh, gawe terserah maneh rek ka saha we jeung. Tumben pejuh teh. Ai dititah sok tara daek, ari teu dititah haja nawaran. Aya naon aing asa rada curiga ya. Mang, ini bos orang tuh Bos maneh saha teh? ketua geng serigala. Si Slebel ulin. Kudu dititah nyeun kopi ku dewek tuh gitu. Ditanyain kopina ka saha? Tuh katen si Iyat. Oh. Naon atuh sia teh meni kudu disusu we. Ketua geng serigala waduh. Ngaledek mang gitu-gitu ge. Eta ketua geng serigala. Mang teh sieun ku geng serigala. Ku aing di kitu eta lah. Ketua geng serigala waduk kana itu mah. Ya. Naon? Mana panas? Tumbenan atuh nitah ka maneh biasana ge sok sorangan minta cai panas teh. Tuh cokot ku sorangan. Gae ge kurang dibejakeun ka ketua geng serigala. Nah, sabada teh inju bejakeun ka itu. Pejuh teh leutik-leutik. Geus geng-gengan kumaha geus jebrogna aing ieu aduh. Ampun euy. Paur jadi budak teh yang segedena teh ya. Teuing lah lieur. Oh nuhun caina. Nuhun. Oh sami. Lah. Kurang teh tata ditenangan bos. Lah. Aduh bos urang nyeri hate. Ya geng urang geng serigala urang disebut waduh ku Mang Barnet. Ulah bos gawean di bos. Lila sim gitu tuan teh tadi. Kumaha cenah cek Mang Iyat? Lah, di awe amane. Elaheun. Cek maneh teh? Heeh. Era urang teh da minang teuing pan minta caina ka si Iyat. Tapi ieu teh di kumaha nya kumaneh teh di korongan? Ku aing mah di korongan sia di jepat tarang. Tiris. Jeung kudu ngampih lah geus peuting lah. Heeh, ngampih. Tadi maneh diteangan ku anak buah maneh. Geus panggilin? Heeh. Jeung rek sare mah lah. Geus peuting. Yat. Eta jelema geus ngagugubug di gelas kosong. Dia teh cik keneh si daman teh minta cai di dieu, di titah manehanana. Ayeuna geus dibawa di gelas kosong. Lain kitu maneh mah sok salah sangka wae. Urang mah ieu rek nganterkeun gelas urut tadi. Oh, sugan teh minta deci panas. Aing jadi era aing. Eureunnan coba ngarokok teh eta sakitu batuk nu kages bengek kitu oge eureunnan heula coba batuk teh nyaah kana awak.
Ah, ada orang mah teu ngaruh atunya tadi bare batuk oge. Ngopi jeung udud mah hayang we. Kitu mah da heueuh para raid teh. Udud we teh. Coba mana nginjem korekna? Hei, Buah Edan.